Allah itu alaihi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Biasa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nah secara dohiriyah nak 10 orang 10 jalmi mudah-mudahan istiqomahna orang teras we gitu majelis ya khataman teras berlangsung gitu teras we ngetrik we gitu capek tunduk leuseuh terus noyod kumaha sih noyod mun ieu mah non teh bodo tutut bodo keong teh aning tapi sawah sakotak kaider kabeh kieu imet gitu meskipun siga keong itu lalaunan we gitu lalaunan tutut tapi pagawean teh beres gitu orangnya wakil lembur wakil dulur wakil masyarakat mun teh aya pisan nu dikir kumaha meureun gitu alhamdulillah. Itu teh pertanyaan siapa itu? Akbar nanya. Oh nanya. Ada orang apa? Ya lagi gimana itu teh? Kerja. Nanyanya teh tadi teh cepet. Ustaz kalau zikir cepet boleh nggak katanya? Oh cepet boleh apa enggak? Gitu. Ya, boleh. Sesuai iniannya apa? Sesuai funnya gitu. Makanya zikir kan banyak, ada zikir syahadah, ada zikir thariqah, ada zikir munajat, banyak gitu. Kalau zikir syahadah mah namanya syahadah penyaksian kudu jelas. Syahadah disaksikan gitu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syahadat sama syahadah penyaksian. La ilaha illallah Muhammadur zikir syahadah eta mah. Ai zikir thariqah mah namanya thariqah min islahil qalbi gitu. Jadi udagna hati. Itu yang dikejarnya apa? Hati itu. Yang penting mah hati gitu. Bukan dohir tidak penting, aya bagianna lamun dohir atau zikir syahadah gitu. Kalau untuk hati mah bengkelna gitu nya ya thariqah gitu. Karena min islahil qalbi gitu. Jadi nu dihantamna hati gitu. Jadi dohir nama terlihat seperti la ilaha illallah. Terus tidak kena hukum tajwid, bukan bagiannya itu mah karena Quran eta mah. Kalau baca Quran baru kan gitu. Kalau baca Quran baru apa? Disesuaikan. Sekarang baca Quran bisa nggak diniatkan dzikir? Ada. Bisa tuh? Ada. Kita baca Quran nih, baca Fatihah, tapi niatnya bukan baca Quran tapi niat dzikir, bisa nggak? Kayak yang head ya nih. Seperti nuhead. Baca Fatihah nuhead bisa tuh? Baca Fatihah bisa, biasa kan ya. Nah, ketika diniatkan dzikir bacanya kan nahat ya. Wabillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pernah nggak kita baca Fatihah gitu? Ya kan itu. Nah, itu. Komode la ilaha illallah da itu mah kalimat zikir kalimatna oge gitu. Makanya kieu we. La ilaha illallah boleh enggak mengucapkan tanpa berwudu? Boleh gitu.
Jadi ada ketentuannya gitu, asalkan tahu ilmunya gitu. Nah tadi asalkan tahu ilmunya gitu. Haji lah gitu. Itu ilmunya. Memang harus begitu sebetulnya zikir thariqah mah, zikir thariqah gitu. Makanya tadi dibahas yang titik fokusnya bukan dohir, bukan ke kalimat komo. Tadi juga udah ingat ke kalimat aja lah, bukan itunya kan. Apalagi ingat ke tajwidnya lah, dua harokat ila, dua harokatna atau tapi kumaha atau itu mah mau sampai bagaimana gitu. Jadi ke apa, ke hati namanya min islahil kolbi. Makanya ada min islahil jawari yang kemarin, ada min islahil kolbi, ada min islahil ruh gitu. Amalan manusia itu min islahil jawari mah amalan anggota badan, jawari min islahil kolbi itu mah kalau min islahil ruh ya ruh. Jadi ada faknya masing-masing itu. Zikir syahadah mah yang tadi, zikir thariqah mah yaitu termasuk cepat tadi gitu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Hati soalnya itu. Meskipun ucapannya la ilaha di hati mah udah bisa bohong hati mah. Allah illallah. Kalau misalnya harus begitu, baku harus begitu, pas sakaratul maut kumaha? Berarti tebenang hukum anu pego kumaha yang nggak bisa ngomong. Berarti selamanya tidak pernah mengucapkan la ilaha illallah kalau harus sesuai dengan begitu. Kan anu tetiasa nyaras meureun kumaha? Kan hate nu diudang-udang. Hate nu ngucapkeun la ilaha illallah. Makanya di Quran ge ila naon man atallah teh gitu. Bi qalbin. Ila bi qalbin, bukan ila bi lisanil salim, bukan lisan yang baik, tapi ila bi ya, yang sampai kepada Allah itu apa? Ila bi kolbin salim. Jadi hati gitu. Jadi hati mah terus itu saking cepatnya hati mah wawujilatil qulub. Jadi teka udag ieu mah. Mulut mah teka udag. Bohong teh apaan? Hati mah maka ada bal kuat teh teu bisa bohong hati mah gitu. Teu bisa bohong. Itu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada zikir munajat, dan tandai zikir munajat mah gitu. Kalau zikir munajat mah ada doanya, ada tulisan atau bacaan munajatnya. Satu ada yang baca munajat, satu ada yang zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir munajat kita latihan di sini ya. Zikir syahadah, zikir thariqah, zikir munajat gitu tadi. Itu dibawa sama Qadil Salafiyah jalur Surabaya itu. Jalur Surabaya eta. Bahas lori. Nah, di situ itu mah munajat, eta mah munajat. Qabul hajat eta. Kita we zikir thariqah teu meunang mentana naon eta mah. Nya. Naon mentana? Allahumma atau ilahi anta maksudi. Hajang kolah yang maksud. Warido kamat lubis dan lain sebagainya. Lah yang anta maksudi, warido kamat lubis artinya mahabbataka warido kamat. Tamalah ilahi lo kalau zikir munajat mah di situ ada munajatnya gitu. Jadi rupi-rupi gitu, rupi-rupi. Tadi zikir syahadah, zikir thariqah, zikir munajat. Kalau ada kumaha boleh apa tidak cepat? Memang seharusnya
masa kadana dalam arti bukan harus cepat, bukan. Jadi beda bab gitu, maksudnya itu mah buat apa, hati gitu, yang hati paling penting mah gitu, dilatih hati supaya terus mengucapkan la ilaha illallah gitu. Itu mah kalau pertanyaan itu mah. Makanya harus naik terus gitu, nanti mah bukan lagi takarannya hati yang mengucapkan la ilaha illallah, bukan, tapi harus sampai ketemu tadi warid. Bahasa teh warid. La ilaha illallah wirid bukan. Oh, wirid. Wirid itu tuh. Tah hasil tina la ilaha illallah naon? Hasil wirid teh. Warid. Seperti ieu ayeun namina naon? Minum apa? Tah eta teh wirid eta mah. Gerak nyandak gelas di kana lambeikeun dieu tah eta mah wirid. Aya hasilna teu? Naon hasilna? Rasa. Bener. Lah ilah wirid. Naon atuh rasana? Nya. Tah udah mah eta. Gitu. Jadi bukan lagi kopi warna coklat, gelasna bodas, linyuhna sakieu takna. Itu baru wiridna, ilmuna. Geura udag marasana. Dan rasa itu tidak bisa diimplementasikan, tidak bisa sok cari profesor manapun yang bisa menjelaskan rasa, tidak bisa. Kudu diasongkeun sok asaan tak kakara rasa. Tanpa saya menjelaskan rasa ini, itu bisa ngerasain. Jadi wawariduha gitu. Maka la ilaha illallah ada waridnya. Waridna naon tadi? Terus dibahas tadi seres nama. Gitu. Waridna eta gitu. Harus sampai la asyhadu ghairu af'ali wasifati. Kete hasil tina urang sering dikir la ilaha illallah teh sampai yaitu aku tidak menyaksikan apapun. Geus teu nyaksikeun naon-naon deui. Aku tidak menyaksikan apapun lagi kecuali menyaksikan afal Allah dan sifat Allah sakitu. Jadi yang dilihatnya sudah afal ningali gerak orang, aya nu seuri, aya nu baeud, aya nu semangat, bukan melihat itunya. Melihat apa? Afal Allah dan sifat Allah. Abdi tadi dongkap ka dieu teh, tiba-tiba calik di dieu. Meureun, ieu meureun punten. Jelema teh anyar tapi judes, teu seuri, teu naon. Contoh ieu mah pami contoh gitu. Bukan dilihat menghujat orangnya. Tapi yang dilihat Allah la ilah, engkau menggerakkan makhluk itu demikian gitu. Ninggalina karena sifat Allah we sareng afal Allah. Mun aya nu mika ngewa ka urang, teu kudu dibalas ngewa da ku Allah digerakkeun kitu, jang muji urang gitu. Jadi teu kudu riweuh gitu. Jadi waridnya la ilaha illallah itu aku tidak menyaksikan apapun kecuali menyaksikan afal Allah dan sifat Allah. Gitu. Gerak Allah maksudnya mah gitu. Sifat-sifat itu kan tiap orang sifat beda-beda kan, benten-benten. Itu aya nu pika rasepeun, aya nu pika naon teh ijideun gitunya. Jadi bukan menghujat atau orangnya gitu. Yang dilihat apa? Disaksikan gitu. Asyhadunya itu gitu. Disaksikan. Nah, nyaksikan nonton gitu, saksikan indah soalnya geura indah. Gitu. Aya nu keur gerak, aya nu keur ngarokok, bukan ngelihat orangnya tapi ngelihat Allah sedang menggerakkan seseorang gitu, sedang menggerakkan gitu. Sifat orang, kalau sifat orang semua sama itu indah ya bangun kabeh resep heuruy kabeh teh sok indah mah ieu tapi 10 orang ieu beuki heuruy kabeh moal awalnya atau baud kabeh moal jadi kiai kami mah pengajian gitu. Pinter kabeh mah aya nu sanggem ngadengkeun atau bodoh kabeh mah komo nah itulah gitu. Jadi indah. Nah itu teh wawariduha, jadi waridnya la ilaha illallah itu la asyhadu ghairu af'alik wasifati. Jadi aku tidak menyaksikan apapun lagi kecuali menyaksikan af'al Allah dan sifat Allah. Hanya ketika ada apapun seseorang yang tidak mengenakan kepada kita, mau apapun memfitnah atau menggunjing apapun, ya sudah we gitu. Lu penting mah
ketika ada yang berperilaku tidak baik, ambil ibrohnya gitu. Yang penting kita jangan sampai seperti orang itu gitu. Dan tidak harus menghujat orangnya itu, atau ayah preman mabok gitu kia, tidak usah menghujat, toh itu digerakkan oleh Allah gitu. Yang penting mah kita jangan gitu, kalau tidak sesuai hukum gitu. Ada gitu. Kita juga kalimat la ilaha illallah waridna eta teh gitu. Jadi seperti ieu tak ieu contohna tuh hendak lebetkeun wirid datang waridna naon rasa terus naon hasilna naon kenyal wa warang eta tuang sapiring wirid eta mah hasilna naon rasa warang la ilaha illallah la wirid na dikir eta dengan sering mengucapkan itu dikir itu bakal ketemu nanti. Karena orang mah ngucap nguping gerak langkah ge ya bukan gerakan kita tapi gerakan Allah. Nah yang susah itu sebetulnya mah gerak cobianto mun di mah di detik sampai dilatih gitunya 23:08 selama semenit ingin merasakan itu coba namanya rahmat masa detik gede rahmat itu gitu mata kedahantingan ti rahmatnya sadetik dapat itu rasa itu kumasi punten antos di kamang mungkin ngaraosan seperti hanya lazat atau lazat nggak aya nikmat aya lazat benten nikmat mah nikmat dan nikmat itu tidak ada berhentinya nikmat mah seureuna nikmat tapi lamun ladat seperti kieu punten naon teh suami istri ketika berhubungan terus we bercumbu sok bayangkeun lamun urang teu ereksi teu lihurujil mani teu keluar mani lezat henteu bener wah gitu tapi justru anu sadetikna eta ketika lihurujil mani eta deng tah eta lazat eta baru nya Allah sadetik pada ketika kalau teh itu beda tuh menikmat ya beda nikmat mun urang pas lagi tibra tuh pan itu langsung tibranya capek teh mah itu bohong nikmat mah ketika pemanasan kene mun bahasa foreplay kene itu baru nikmat ketika pemanasan itu yang dikejar apa coba lihurjil manehina sebenarnya sebenarnya mah benar ada nggak orang yang pengen cepet-cepet keluar ada buru-buru ketika justru ngejar lazat na eta gitu lah nikmat ya Allah mana rahmatnya ketika ketemu sifat Allah ta eta gitu lah Allah mudah kita gitu. Nah makanya jangan heran ketika dikir kadang masa ngambang lah ngucapkeun ieu mah mana tuh sifat-sifat Allah teh ingin merasakan itu gitu. Gitu. Makanya jangan heran ketika sedang semangat, ketika menggebu-gebu ulah kaget, ketika sedang santai ulah kaget. Da ai ma'rifat mah aya dua, aya ma'rifat ayan, ada ma'rifat barihin. Itu ma'rifat iyan mah itu susah payah menuju Allah. Dibere susah payah menuju. Kalau ma'rifat barihin Allah yang datang. Kadang tertentu orang hesenya menuju Allah teh. Kadang tertentu Allah nu datang ke orang gitu. Siga ngurang kali seperti anak kecil yang baru belajar jalan. Sakapeung mapan urang geus nu gaduh murang kali urangnya terus abdi ge ngajarkeun ka murang kali mapah gitu nya. Ayo berdiri teh dituyun kieu. Ketika udah mulai belajar diberdirikan, geus ditangtungkeun teh ngajauh urang teh buru-buru. Ayo ke sini budak teh itu diajar jalan karek tengah-tengah gubrak labuh susah payah kan dia menuju bapaknya gubrak labuhnya cerik ketika kercerik
ku kolotna disampeurkeun teh disampeurkeun dipangku nanti juga justru ieu mah abdi sebagai orang tua ketika anak belajar jalan jatuh curi gogokan tapi urang mah atoh teu atoh sakit tuh ge budak daek naon usaha leumpah disampeurkeun ku kolotna diupah malah mah can curi keneh wae dibere es krim atoh deui jajan hayu jajan cager deui ditangtungkeun deui ku kolotna teh disimpen deui ayo sini ka bapak ka dieu udah mulai lancar geus ek nyampe bapana kumaha mundur deui ngajauhan deui ayo terus nepikeun ka labu budak deui ceurik disampeurkeun deui terus dilatih nepikeun ka bisa naon dia seorang pelari juara olimpiade bener lamun geus juara olimpiade mah kolotna ge eleh lompatna saking naon geus li malah mah bisa ngagandong ka bapana si anak eta teh gitu. Nah itulah makrifat itu kadang mah susah payah tong kaget kadang disampeurkeun ku Allah gitu ada makrifat iyan ada makrifat barihin gitu mata ulah teu kaget gitu mata kolbi mah mata kamari min isahil kolbi teh naon wae hiji kudu sidik dua kudu ikhlas nu katilu kudu anteng hate keur getol ibadah ulah ngarasa pangsolehna keur hararese ibadah ulah asa pangloba dosa asa ulah putus asa. Bukan ulah rasa pangloba dosa nanti ulah putus jadi lempeng we tumaninah eta mah hate gitu amalan hate emang gitu jadi tumaninah we Allah eta we terus ketika semangat naon tahajud dikir loba sodako segala rupi hate mah kumaha berarti la asyhadu ku Allah keur digerakeun kieu eta warid la ilaha alhamdulillah Allah menggerakkan saya ikut majelis alhamdulillah Allah menggerakkan saya salat alhamdulillah Allah menggerakkan lisan saya bisa berbicara makanya Rasulullah tiap detik jadi ibroh gitu ya Allah ai urang mah resepan lamun menang ibroh teh naon lamun aya kejadian anu bungah luar biasa atau kejadian yang pedih luar biasa jebret tabrakan ka karak inget ya ku Allah digerakkeun puguh urang nyengetkeun rokok oge eta digerakkeun ieu gerak ngiceup kan sebenarnya tiap detik tuh ngawujilatil qulub sebetulnya mah nah geter da gagaro ngomekeun peci da ku Allah digerakkeun urang teh jadi nama gitu yang ada apa afal Allah jeung sifat Allah tah eta teh warid la ilaha illallah tah itu cangkang abdi ge ngobrol teh gitu can bisa gitu tapi kudu diajar gitu disampaikan yang orang jangan doa isin bayar kan gitu atak murunan nasabil biri watang sauna angpusakum wa antum tatslunal kitab afala takilun atak murunan nasa gitu apakah engkau memerintahkan kebaikan kepada manusia ngajak mematahan gitu. Tak murunan nasa bil biri ngajak mematahan merintah kebaikan kepada manusia watang sauna angpusakum tapi engkau melupakan dirimu sendiri wa antum tatslunal kitab dan engkau pun membaca kitab apal ilmuna deh gitu apala takilun ai anjeun teu mikir gitu isi nah dikeku ayat eta jadi lamun teu kitu kumaha atuh mal aya meureunang ilmu manfaat teh kalau untuk diri sendiri jadi apa la haula wala quwata yang dikejar apa ya hafal Allah dan sifat Allah ini marifat ya marifat ian ada marifat barihin susah payah menuju Allah ulah kaget di momentum tertentu Allah yang datang marifat banyak itu salah satu ilmiah atau tarbiyah itu salah sawiosna itu ibroh tadi makanya setiap detik tuh harus jadi ibroh sebetulnya mah atau Rasulullah tiap detik jadi ibroh meureun gitu ketika rasanya bagaimana coba ketika Rasulullah ngedip rasa wujilatil qulubna kumaha karena ku Allah digerakkeun eta bisa merasakan itu gitu terus ya para sahabat meureun bisa mengikuti para makin ka dieu umatnya makan ka dieu dapat ibroh itu
makin sulit. Palingnya lamun menang kejadian menang duit seberapa puluh juta kakarak weh, alhamdulillah engkau maha baik ya Allah menggerakkan orang itu memberikan uang kepada saya, kakarak ingat gitu. Padahal mah tiap dah nyanak dia teu bieu digerakkeun ku Allah. Tak eta teh goplah nu kitu teh. Poho ka Allah yang urang teh digerakkeun. Hese eta teh baru warid la ilaha illallah. Batuk segala kakara ingat. Karena gaji mah rungsing. Padahal mah can gajihan ku Allah. Gajian ku Allah gitu ya Allah. Tak kedah sering dikir teh supaya bisa merasakan waridnya itu gitu. Ya, samenit we nyobaan diengeuhkeun gitu di samenit dikiceun pernah lepas gitu nya. Direnghabkeun ku Allah. Terus bisa jadbah urang bisa pana teh gitu. Saucap mah teh eta gitu. Jadi kun payakun, hujan langsung. Cilaka langsung. Soalnya ucapan segala rupana bukan ucapan dirinya gitu. Terus apa Allah teh kita kalau ahli dikir mana ahli disebut ahli dikir teh gitu. Sieun tapi sebat di Al-Qur'an ge bukan pas alu ahla ilmi. Tapi pas alu ahla zikri. Ahli dikir gitu. Ahli ilmu zikir. Ahli ilmuna ilmu zikir gitu. Ahli zikir teh berarti ahli dalam segala hal. Dalam zikirna, dalam ilmuna biasa. Ya, yang diajar sama-sama gitu. Diajar terus we, dikir we gitu. Sambil gitu. Yang tadi harus ketemu warid. Biasanya orang nguntuang oge. Can wareg mah can Justru tujuan tuang naon? Masukkeun sangu apa tujuanna teu? Naon tujuanna? Supaya ngalingitkeun laparna eta apa? Tak urang ngucapkeun la ilaha illallah teh pan kudu aya hasil gitu. Naon hasilna teh eta menghilangkan keakuan. Allah. Menghilangkan keakuan. Bahasa Betawi kegoean. Menghilangkan keakuan gitu. Makan la mewujud illallah. Itu gitu. Merasa akunya itu gitu. Susah pan gitu. Susah. Ya, ibroh gitu. Makanya harus sering-sering mendapat ibroh. Jadi ibroh teh bukan hanya kejadian yang luar biasa, padahal mah lamun enggak mah kusaba berasa teh ya. Padahal mah lamun ketika mengerahkan telunjuk ya hungkul kudu bisa jadi ibroh. Harusnya kusaba kotor teh ya urangna goplah teh ya. Jadi kejadian itu biasa tuh biasa. Padahal mah seharusnya mah kejadian luar biasa. Da urang mah teu mampu ngagerakkeun lamun kalau teu digerakkeun. Komo ieu. Tah aya sora, aya angin, aya hewan. Eta kalau bisa ngagerakkeun itu dalam satu waktu, apakah itu bukan ibroh? Makanya awalu ma'rifat pertama ciri-cirina awal ma'rifat teh satu ibroh. Bisa ma'rifat eta ma'rifat teh gitu. Nyaho kana dirina, yang dirina teh saha? Nyaho kan pangeranna. Watak awalna ma'rifat teh ibroh. Watak lamun teu bisa nyokot ibroh sok ditimpah wae kajadian-kajadian luar biasa, dibere gering, dibere kabingung. Naon soalna teu bisa nyokot ibroh. Ya Allah, alhamdulillah. Terus-terusan we. Kalau orang itu belum ngeh bahwasannya Allah itu wujud itu, ya terus we makanya diujina gitu. Sampai dia taslim, sampai kolbun salim, sampai benar-benar mengakui engkau la ilaha illallah kan gitu. Jadi awal makrifat mah ibroh pembelajaran gitu. Yang kedua fikroh dari tina tafakur mikir dek timah hanya eta jalannya ayah hileut dina jero peuteuy tafakur dikudak terus berkapangi itu timana jol ieu bulu kaluarna timana terus tafakur eta. Nah, tafakur fi khalqillah. Jadi tafakur karena dadamelan ciptaan Allah gitu. Ningali langit, ningali daun, ningali sireum. Terus jadi ma'rifat mah dua, satu tina ibroh, dua alfik.
eta awal mari awal eta mah awal mari karek awal eta ayeuna ge nyangan ibroh wae jeung tapakur henteu urang atuh erek kumaha eta teh awal marifat teh ibroh jeung fikroh itu terus dinya baru wani hayatuha puncakna marifat tadi mah awal puncakna marifat mah ada syahwal hiro digoncang ke ada syahwal hiro teh diuji tidinya gitu datang ujian cik gitu datang ujian tetap teh ke Allah gitu itulah puncaknya marifat gitu. Allah alam bisawab yang mudah-mudahan kita paling bimbingan Allah Subhanahu wa taala langkah sagarupi itu yeuna ulah di aku sagarupina ucap langkah itu terus digerakkan ku Allah Subhanahu wa taala itu mudah-mudahan sing aya manfaatna sing aya faedahna manfaat sareng faedahna sareng tiasa kaamalkeun amin ya Allah sareng tiasa amalkeun karena eta salah sawios bentuk wasilah ilmiah atau nabi tarbiyah itu thariqah qadiriyah masyaallah itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.